Aduh, nah motor teteh naon deui nya? Hah, aing mah sanajan menang barang, semogok di wae apes aing mah. Lah, ieu kudu ka bengkel Mang Doyok deui mah. Doyok, dia tulungan yo. Nenek yo. Tulungan. Mana teh si mana Ucup? Aduh, si anak kunaon atuh? Hiter. Engel kala. Si mana Ucup? Ya geus ngide rongsok, Bang. Oh, mana aya nu mamulian rongsok? Oh, aduh. Tanakeun ge aduh, nyasarakeun ka aing sia mah. Ripuh, Bang, aduh. Geuat gerabang adeankeun yeuh. Nah, tutup iya bengkel, Bang. Wayah, nah ingat cup aja nama mereka yang perlu aja ke Ciamis. Pan mobil aja nge selima poe aja nunggu nginjem ngomong sak poe, dah apa gara? Aku mah hatu aja yuk. Yuk aing motor mogok. Atuh tuhun tadi dia hela. Mana yang menjiku aja nginter rongsok mah? Rumah abang atuh pan murun berat. Yuk ke aing na motor. Berat. Coba dulu itu teh ayah kena copotan. Besi, mesin sanyo, sepeda opak deh. Radio, TV, kompor gas. Andai dia teh, ayo nawarkan ke orang parabola. Buku mahaku yang dipanggul. Ih, alhamdulillah tuh cup. Heo, mending kena gitu sih yang kita rongsok. Tapan menang duit daripada nyolongan BSW indung mana. Aduh, Bang. Gitu orang yang maksudnya teh. Ditambahkan ku indung orang ke panggilan nyolong BS. Ya heo, tuh kayak ada indung sih yang merudut datang curigaan. Biasa dicolongan weku mana. Mending kena kia heo sih yang kita rongsok. Kayak menang duit lah. Kumaha tuh iya motor, Bang? Ari eta mana asal mulana mogok kumaha tadi teh hirupna eta? Asal mulana, Bang. Urang teh Bang yeuh nalian ieu nya. Tah, urang teh maju we, Bang. Tah, keur-keur ngeunang-ngeunang teh, Bang. Cet-cet-cet parem. Aing teh Bang turun heula nya. Didempoan ku urang teh bisi busina. Urang teh diselah deui, Bang nya. Eh, lempang. Cet-cet parem deui, Bang. Anjing, urang nyunggung, Bang. Menuju jauh tina tanjakan. Suku aing ya bang, udah nyeri, terkuat. Ya bapas mogok na teh bang, udah ditutur oba awewe. King, orang teh bang. Ini di dalam poker, ini era, aduh korban perasaan bang. Ulah era-era, kehet genuai nasi sama era, segala usaha era. Slow we, slow santai, ulah era-era. Eta mana eta, di bensina, kes di bensinan, can. Ah, buah bang bensina. Kamari teh urangan ngesian 5 ribu. Aing kara-kara inget aing na bang. Oh, sok tempo saya teling ngomong wae lah nyorot sok segala. Ieu bensinna beak teh nu beak mun teh euy. Beak teh. Alah, dah heueuh beak bensinna bang. Hujan wae, hujan aduh, parah bang, yo hujan. Hujan sih hujan, kehet siang ada rewas aing. Ah, siap belakang bisa Ucup. Bang, tulungan ya wayahna urang yo. Ngide rongsok kan menang sakieu-kieu na. Sok aya nama ngajual rongsok wae ka urang yo. Nah, naon atuh da aing mah eubek ge, tanyar kene geus aya nu nilo. Aya geus saeutik tu ngagantung dina eta dina paku, tuluy aya deh itu di handapna, pulungan anu ngagalolerna. Heuh, atuh bang ari kitu mah, urang kitu tambah ieu yo. Saeutik-saeutik mamayan. Anjing, ini saya tika ya. Duh, ya, alhamdulillah ya, eh, itu Mang Doyok nyebutkan saya tik. Alhamdulillah, sakit malu batu. Oh, no, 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 no. Gimana, weh, yang memilih, mah, eh, hasil, yang mah, mah, eh. Gitar, kenal kan? Wah, sudah kita ketik tak itu kopai, kopai kopai. Gitar, kenal kan? Nengah. Nenek.
Cuman, un! Nyawak yung mga gusme, ayin ka mang doyok pi isi. Nasi ucuk dia sudah dibawa si kehet rongsok aja. Napan kali tanya butuhun? Alah! Nanti ngaruh ah si goblok! Ucuk! Ah si goblok nana naonu dirasa si ucuk tegala aing. Lo akan aing di bawaan. Hayangnya. Nasok di paraban naon Mang Doyok? Lindok ieu anu aing mah giras. Urang mah lindok sok tesok di paraban uyah korosok. Harus deui. Na mata lindok. Nya heueuh atuh mata lindok tuh deuleuh lindok tuh. Aing ge sok ngahakanan uyah. Sarua ieu ge manuk ku aing bere uyah ameh lindok tuh deuleuh tuh di kieu ge nya. Ah. Cih, atuh aing ge nurutan di paraban uyah lah. Cicing atutungan we nya balik ka paraban. Mane boleh kakak jebleh? Iya pak, ditipu ku Mang Doyok di kamar depan uya ame nalindeuk cenah. Tanu di paraban uya. Aing belegup-belegup teuing boga anak teh. Ya Allah atuh pae. Goblok si Mang Doyok. Ayo, jeung bapa uang otrok susul ngabobodo ka anak aing. Uang carekan bapa. Ha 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 ha.